para alimin ulama, para asatidul kiram, para kasepuhan, tokoh masyarakat, anu kusip pados dihormati, dimuliakeun wabil khusus guru-guru urang sadayana. Mudah-mudahan marang tengah dipaparinan yuswa anu panjang tur barokah. Mudah-mudahan selalu dipaparinan kesehatan jasmani sinaran kesehatan rohani sehingga senantiasa istiqomah dilanungkeun urang sadayana ka jalan anu ridwan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah kaum muslimin rahimakumullah, anu sami Gusti Ibadah dihormati. Mudah-mudahan kumpulna urang dina ieu patempatan sing aya dina rahmat sinaran ridhona Allah Subhanahu wa taala sehingga ngajantenkeun wasilah cukang lantaran pikeun urang sadayana kengingna ilmu manfaat di dunia sinaran di akhiratna. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah kaum muslimin rahimakumullah, dina kitab anu katilu ieu nyaeta kitab fikih anu mana masih dina fasal nyaritakeun salat sunnah. Wari geus beres nyaritakeun bentuk-bentuk salat sunnah namanya. Terakhir kamari dicaritakeun salat sunnah tasbih. Ayeuna masih berkaitan dengan salat sunnah tersebut. Wa man fatathu salatun muaqqatatun qadaha. Wa man fatathu saha jalma anu kapotan kana eta si jalma salat anu di waktu-waktu make waktu anu ditangtukeun. Wa ilam tusyra' jama'atan sanajan eta salat teh henteu disyariatkeun, henteu dilakukeun dengan cara berjamaah, henteu disunahkeun berjamaah. Atau salat tersebut ya anu memang henteu ngabiasakeun eta si jalma kana eta salat sunnah. Wa ilam takun muaqqatatan sanajan salat sunnahna tersebut anu ngabogaan waktu. Qadaha nurban, maka sunnah deui di kodoan. Jadi ngodoan salat sunnah. Anu biasa kerja. Urang kuari ngabogaan nan urang kuari salat sunnah anu ngabogaan waktu seperti salat sunnah qobliyah jeung ba'diyah. Eta mah salat nu eta mah ngabogaan waktu kan. Salat sunnah eta mah khusus lamun qobliyah dohornya sama meh dohor bae. Teu meunang salat qobliyah dohor kuari jam 10 teu meunang. Salat ba'diyah dohor kuari jam 8 teu meunang. Jadi khusus bae qobliyah jeung ba'diyah mah dilaksanakeunana mun qobliyah sama meh dohor, lamun ba'diyah atunya sanggeusna dohor. Apabila qobliyah ba'diyah dohor. Nah, kuari urang teh henteu ieu mah henteu dilakukan berjamaah kan eta salat sunnah nu eta mah kan henteu disunahkeun berjamaah, bahkan makruh salat qobliyah ba'diyah berjamaah. Ngeun salatna anu ngabogaan waktu doang tadi qobliyah jeung ba'diyah make waktu anu khusus. Maka sunnah ku urang dikodoan apabila urang katinggaleun. Katinggaleun berarti kan ieu menu biasanya padahal mah. Tapi ieu mah ya sanajan kumanehanna teh eta aya wa inni atadaha sanajan teu ngabiasakeun kana salat qobliyah jeung ba'diyah, teu ngabiasakeun. Kumanehanna teh biasana ge telok salat qobliyah dohor teh langsung salat dohor bae. Beres salat dohor kumanehanna beres salat dohor terus ngalaksanakeun ba'diyah. Begitu geus amalan kumanehanna henteu waka balik ka imah teh beuh aing tadi ba'diyah ongko tapi qobliyah henteu. Kumahnya dikodoan melah dikodoan salat qobliyah dohor saenggeusna salat ba'diyah dohor hade sanajan kumanehanana henteu biasa ngalaksanakeun qobliyah dohor. Jadi salat anu ngabogaan waktu secara khusus mah eta teh secara khusus ngabogaan waktu salat sunnah seperti qobliyah ba'diyah sunnah dikodoan sanajan telok biasana ge. Seperti salat lebaran. Salat lebaran kan ngabogaan waktu khusus dina poe lebaran doang. Geus pogoh komo tah mah.
nu ngabogaan waktu doang kitulah. Sanajan kumanehanana henteu biasa salat lebaran teh ya. Di kodoan geus dohor salat lebaran. Niatna ngodoan salat sunnah lebaran. Hade bahkan sunnah. Apabila orang teh dina waktuna katinggalin. Pas begitu poe lebaran, hudangna kaburangan. Jam 8 ka arah hudang. Atuh geus anggeusaan di masjid salat lebaran teh ya. Eta kodoan ku urang, sunah kodoan, sorangan bae. Terus make khutbah teu kudu. Make khutbah. Salat bae biasa 2 rakaat salat lebaran ngeun niatna ngodoan. Sunah tadi kodoan, Pak. Bukan salat wajib. Iya, salat anu ngabogaan waktu ya. Seperti salat qobliyah, salat ba'diyah, salat lebaran. Nah eta salat-salat sunah khusus anu ngabogaan waktu kan. Nah eta salat nu kitu bisa dikodoan apabila urang katinggalin ngalaksanakeunana. Sanajan urang henteu biasa ngalaksanakeun salat eta. Sanajan biasana ge tilok. Sunah bae dikodoan. Bae aja mengajaran sunah ya. Nah kuari kumaha salat anu henteu ngabogaan waktu. Salat nu henteu ngabogaan waktu. Seperti salat nanti nu henteu ngabogaan waktu. Salat mutlaknya henteu ngabogaan waktu. Di dia mah. Wa man fatathu berarti eta tah salatun lam takun muaqqatatan. Jelema kuari anu katinggalan salat mutlak nu teu ngabogaan waktu, tapi kumanehanana biasana ge sok ngabiasakeun teh kana salat nu eta. Biasana ge kami mah setiap samemeh qobliyah dohor teh sok ngalaksanakeun salat mutlak 2 rakaat. Tapi ngabiasakeun ieu mah, ngeun salat mutlak mah kan henteu ngabogaan waktu, eta ge sunah bae dikodoan lamun biasa mah. Biasana unggal peuting teh sok tahajud. Unggal peuting teh sok tahajud bae. Tahajud ngabogaan waktu teh. Boga waktuna ya. Boga tapi waktuna kan penting. Di jam 12 sampai ka subuh sekeje kol teh atawa di jam 11 ieu teu naon ada tamang geus hees. Ya, bisalah. Ieu unggal penting biasana salat tahajud bae, unggal penting salat hajat bae. Kabeneran penting eta mah kaheesan teu salat hajat. Geus biasa ieu mah unggal penting sok salat hajat. Salat hajat teu ngabogaan waktu tah. Salat hajat teu ngabogaan waktu ieu lagi hade salat hajat. Tapi emang geus ngabiasakeun setiap peuting teh sok salat hajat kumanehanana. Terus kuari katinggalin peuting eta mah kaheesan henteu salat hajat, maka sunah dikodoan pikeun anu ngabiasakeun. Biasana ge emang salat hajat peuting eta ngan berhubung peuting ieu mah kumanehanana teu hudang, maka isukan peutingna atawa beurang dikodoan teu naon sunah. Lamun anu salat anu henteu ngabogaan waktu khusus kana jelema nu ngabiasakeun bae meunang dikodoan ge. Tapi salat anu ngabogaan waktu mah sanajan jelema henteu ngabiasakeun ge kana salat eta sunah bae dikodoan. Perbedaanna kitu. Nudban hukumna sunah deui ngodoanna. Wa in tala zamanu sanajan eta teh geus panjang mangsana, mangsa pohona meunang saminggu ka karak ingat aduh aing geus sabulan atawa geus saminggu atawa geus 2 bulan aing keur ieu teh anu pernah tak katinggalin sapeuting henteu salat hajat lah poe kuari dikodoan. Ya biasana ge sok salat hajat bae unggal peutingna. Pernah doang teh sakali. Aya teh jelema doang kitu. 4 bulan can ngarang dia. Aya teh jelema doang kitu. Modohan salat sunah. Masyaallah. Aya bae berarti. Lamun nu ngodoan salat wajib mah loba. Loba tah mah subuh jam 8 loba. Loba eta mah. Ieu mah nu ngodoan salat sunah. Lil amri bihi lantaran aya parentah tina ngodoan salat sunah nu samodel kitu teh. Bari jeung lil itba anu laku lampah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi ge pernah tah ngodoan salat sunah subuh jeung pernah Kangjeng Nabi ge ngodoan salat sunah qobliyah dohor. Pernah Kangjeng Nabi ngodoan salat sunah qobliyah dohor nu ngabogaan waktu jeung salat sunah subuh nu ngabogaan waktu. Artinya Kangjeng Nabi teh lain ku kapohon eta mah jeung nyontoan karena urang sebagai umatna ngajadikeun hukum pikeun urang teh bahwa nu kitu teh sunah dilakukeunana. Kita masih waktu mepet, langsung komat bae. Sanajan salat sunah mutlak anu henteu ngabogaan waktu sekalipun ari ngabiasakeun mah kana salat sunah tersebut
maka sunah deui ngodoanana apabila keur katinggaleunana. Nah berbeda ku ari wala yuqta naflun mutlaqum lam ya'taddahu. Berbeda ku ari lamun salat nu henteu ngabogaan waktu seperti salat sunah mutlak, salat hajat misalkan, salat sunah mutlak lah. Jadi secara khususna nu henteu ngabogaan waktu. Bari jeung kumanehanana ge henteu ngabiasakeun, jarang-jarang lah. Kadang-kadang meureun komod nu telok mah atunya ulah kan ulah dikodoan. Wala yuqta teu meunang dikodoan salat sunah mutlak anu kumanehanana teu ngabiasakeun kana salat sunah mutlak tersebut. Illa in syara'a fihi wa afsadahu. Berbeda kieu deui posisina lamun kumanehanana geus salat sunah mutlak ya geus tumiba geus tumandang kana salat sunah mutlak, begitu dina pertengahan meunang sarakaat teh kumanehanana kalah ngaruksak kana salat tersebut seperti ngahajamuak lah cenah aing salat sunah mutlak ieu geus batalkeun bae. Nah berbeda posisina sanajan salat sunah mutlak bari jeung henteu biasa ngalaksanakeunana tapi geus tumandang kana salat sunah mutlak tersebut terus ngaruksak eta mah sunah deui dikodoan. Itu kondisina. Lantaran kumanehanana teh mah geus tumiba kana salat sunah mutlak terus ngaruksak kana salat sunah mutlak nah henteu sah salatna, maka salat sunah mutlak nu eta nu henteu dibiasakeun nu diruksak ku kumanehanana sunah deui dikodoan. Tara dalil eta. Wala ma lahu sababun katahiyatin wa kusupin wa istisqain wa ghairihi mimma yaf'alu li'aridin idfa'alahu lidzalikal arid wa qad zala kitu tah. Ulah deui dikodoan salat anu ngabogaan sebab. Salat sunah anu ngabogaan sebab seperti salat sunah tahiyatul masjid. Kan salat sunah tahiyatul masjid mah salat sunah anu ngabogaan sebab. Mana sebabna? Sebabna asup ka masjid. Ketika urang asup ka masjid ngajadikeun sebab urang disunahkeunana salat sunah tahiyatul masjid. Nah, salat sunah tahiyatul masjid mah henteu meunang dikodoan. Meunang asup ka masjid diuk bae atuh geus teu bisa deui ngalaksanakeun salat sunnah tahiyatul masjid. Baca naon? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali supaya henteu makruh doang eta mah. Teu meunang ganjaran salat sunah tahiyatul masjid nama. Seperti salat sunah gerhana matahari, salat sunah gerhana bulan, salat sunah gerhana ngabogaan sebab. Salat sunah gerhana bisa dilaksanakan ketika terjadi gerhana. Sebabna ku aya gerhana maka sunah ngalaksanakeun salat sunah gerhana. Ku ari keur gerhana bulan kamari urang teu ngalaksanakeun salat sunah eta teu meunang dikodoan ku ari. Teu meunang, jadi teu aya gerhanana ge wanci ku ari mah. Tah kos kitu. Salat sunah nu ngabogaan sebab teu meunang dikodoan. Salat sunah istisqa, istisqa teh mentah hujan, musim halodo salat sunah istisqa. Ku sebab ieu teh di kampung Rancanini geus hese kana cai, maka ngalaksanakeunlah salat sunah istisqa, meunang hukumna ngalaksanakeun salat sunah istisqa lantaran aya sebabna musim halodo. Ku ari mah geus musim hujan doang kieu teu meunang urang ngodohan salat sunah istisqa teh. Banjir. Wa ghairihi ma jeung selain nu eta pokona mah salat sunah nu ngabogaan sebab seperti salat sunah wudu. Salat sunah wudu ngabogaan sebab. Sebabna geus ngalaudu urang teh kan sunah ngalaksanakeun salat sunah wudu. Nah ku ari mah henteu ngalaudu henteu naon ku urang teh dek ngodoan salat sunah wudu nu kamari teu bisa. Teu bisa eta mah ngabogaan sebab. Idfa'alahu lidzalikal aridnya karena migaweuna teh salat sunah nu ngabogaan sebabna ku aya sebabna. Artinya ketika sebabna geus teu aya mah nya teu meunang ngalaksanakeun salat sunah nage. Wayan bagi liman fatahu wirduhu walau ghairu salatin ayyatadarakahu bi waqtin akhar li alla tamila nafsuhu ila nanta ila da'ati war rafahiyati. Wayan bagi liman fatahu wirduhu sepantasnya bagi orang-orang anu katinggalan wiridan kana kumanehanana wiridan salatnya walau ghairu salatin sanajan lain salat bentuk wiridanana ayyatadarakahu sepantasnya berarti di keur nyaritakeun sunah yang bagi bermakna yusannu sunah kana kumanehanana nyusul kana eta wiridan anu biasa dilakukeunana bi waqtin akhir dina waktu anu sanesna teu naon doang tadi teh orang biasana salat sunah mutlak ieu tengah peuting 2 rakaat
Walaupun sholat sunnah mutlak nu henteu ngabogaan waktu. Ari biasa mah unggal penting ketika ketinggalan maka sunnah disusul tah sholat sunnah nu eta artina dikodoan deui. Begitupun salian tina sholat wiridan. Biasana ieu urang teh unggal penting amalan zikir macana teh 1000 kali. Unggal penting zikir bae 1000 kali unggal penting 165. Atawa unggal enggeus sholat lah 165 misalkan thariqah qadiriyah teh. Setiap sholat pan 165 berhubung aya pagawean anu tidak bisa ditinggalkan sehingga dikir teh urang ditinggalkeun saenggeusna sholat anu biasa ku urang dilaksanakeun 165 teh. Eta sunnah engkena disusul deui. Geus bae urang dohor mah teu kaburu ieu maca zikir 165 dihijikeun di asar teu naon. Teu naon. Sanajan fi waqtin akhar, sanajan lain dina waktu nu sanesna sanajan lain dina waktu dohor deui misalkan keur katinggaleuna dohor. Sanajan tengah beuting, sanajan dina waktu asar, sanajan iraha bae. Li alla tamila nafsuhu ila da'ati war rafahiyati darapon yentah paranana condong nafsuhu apa ati nasi wong ila da'ati. Nan tadi mana? Ninggal di dieu. Ninggalkeun wiridan. Maring ninggalkeun wiridan warafah niati jeung ngalap pajembaran. Jadi ini mah enak-enakan ila daati teh kana enak-enakan maknana. Jadi supaya hatena teh ngarasa tenang gitu tah. Supaya hatena ngarasa tenang. Jadi kan biasana ge urang lamun biasana ge sok dikir ieu mah henteu kulantaran aya pagawean atawa katinggalan teh. Masyaallah aing kamari mah biasana dikir ieu mah henteu. Disikat pikiran bae gitu. Urun aing dosa, aing pikir mah kitu. Aya lah. Eta wangisnya eta lamun teu salat bagi nyeri huntu. Masyaallah, eta luar biasa. Ceurik nyampe ka ceurik aya pembatur ulama mah kitu aya. Bahkan aya sahabat Nabi teh nepikeun ka dijual sawahna gara-gara henteu ilu berjamaah gara-gara ngurusan sawah kana ya. Nepikeun ka ceurik teh katinggalan dikir kamari. Katinggalan ilu acara hawalan di panibang nepikeun ka ceurik-ceurik. Ingat-ingatkeun bae. Teu naon teu padoan sorangan bae. Allah si Abdul Qadir. Ngodoan tah. Emang ari geus biasa mah kumanehanana teh wiridan nu geus biasa dilaksanakeunana eta teh disunahkeun pikeun kumanehanana ngodoanana. Walaupun itu bentukna lain salat. Sanajan salat mun teu ngabogaan waktu bae nang dikodoan sunah deui. Wiridannya sekalipun wiridan boleh. Nah ieu teh supaya dina hatena boga pamikiran tenang laksanakeun eta teh. Mudah-mudahan tentunya urang termasuk karena eta jelema-jelema nu tadi teh anu daek ngodoan kana salat-salat sunnah. Ngabogaan perasaan lain dina ketika urang teh katinggal berjamaah perasaan kadung aya. Ketika urang ninggalkeun salat sunnah ngabogaan perasaan kadung mudah-mudahan aya sehingga urang teh kapayuna dipaparinan taufik hidayah ku Gusti Allah sehingga biasa semangat kana ngalaksanakeun amal-amal ibadah anu diparingakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu terlihatul ibados mudah-mudahan aya manfaatna lamun aya leureusna taufik hidayah ti Allah lamun aya salihna timbul tina kabodohan sing ibados nyuhunkeun dihapunkeun dina samudra ini katilafan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.